Ieu urang kudu bersyariat menuju Allah. Aya syariat Islam ngaran. Di Islam aya syariat, kitabna fikih, sasaranana jasad. Sasaranana fikih mah jasad. Gelarna ialah abid, pagaweana ibadah. Bagus jeung gorengna eta geus ditentukeun nu bagus teh ngaranna wajib, sunnah, mubah, soheh. Lamun nu jorekna di ngaranan haram, makruh, batal. Lanjut urang kana iman. Iman eta iman. Nah, ieu kitabna tasawuf. Jurusanana kolbu, jurusan torikoh sasaranana kolbu. Gelarna engke ngaranna zahid, pagaweanana ubudiyah. Nu katilu ihsan, eta ihsan ilmuna ngaranna ilmu tahakkuk, jurusan hakikat, sasarana roh. Gelarna engke ngaranna arif billah, pagaweana ubudah. Horeng awak urang teh tersusun tina zahir jeung batin. Ku ayana tersusun pengurusanana ge atuh kudu teratur. Pengurusan zahir fikih, pengurusan batin akidah, pengurusan leuwih batin deui ialah tasawuf. Geus engke urang aya Islam, aya iman, aya ihsan. Lamun jelema kakarak ibadah dina Islam doang capek. Ibadah teh capek lantaran teu make hate. Maka ieu mah gambaran bae ya, gambaran ya, supaya jelas nya. Urang teh di jero agama Islam, belajarlah agama Islam fikih. Wuduna nu bagus, salatna nu bagus. Ketika urang geus belajar make aturan-aturan fikih, rapih engke salatna ngan teu husu. Teu husu salat, rapih salatna. DPR rapih salatna, malah kopeahna geleh-gelehkeun kori. Pejabat hararebat, beuh baju nage merek nage takwa, hararebat lah pokoknya mah. Beuh penyanyi ngelehkeun wali, baju nage ngangsar ka handap. Salat rapi, tegar targep Allahu Akbar. Tetapi hatena anu di pamerintahan inget bae ka Covid. Iya hati, iya hati tak iya hese. Masya Allah Karim. Anu polisi inget bae ka priwit. Tentara inget bae ka taksiata. Haji Pendi inget bae ka Toho. Kakarunggoni setan teh mah. Ieu macam-macam. Nah lamun urang ieu kuari ibadah dengan sakadar make Islam doang seperti eta KBG. Kiai yayasan ngan sakadar nyaritakeun dina hatena teh administrasi bae. Keur salat teh di jerona pinuh ku administrasi. Tuh, siap. Bener? Karari itu bae kabeh. Teu saha. Baik eta penyanyi, artis, pemerintah, polisi, TNI, termasuk kiai. Kitu bae kabeh dina Islam. Rugi urang teh lamun salatkan kos kitu dan capek. Hanas tarang hararide. Ieu teh eueuhna naonan. Maka supaya konsentrasi kumaha atuh ieu teh
angsongkeun ka ilmu thariqah. Mulailah menata batin, ngaleungitkeun sifat madmumat takhalli ngaranna, ngadeukeutkeun sifat mahmudat ngalaksanakeun sifat mahmudat tahalli ngaranna. Setelah takhalli dilaksanakeun, tahalli dilaksanakeun, timbullah tajalli. Manteplah salat. Baik eta polisi ketika geus tajalli, weh tekun salat Allahu Akbar. Padahal polisi dibawakeun doser nyana keur salat atau panser atau mobil naon deui nu aing teu nyaho sia nyaho teh tetep bae moal robah lantaran di jerona geus aya penataan rohani. Ketika seorang kiai walaupun di yayasan tapi nyana berthariqah, yayasan tinggal yayasan, ceuhil tama kos kitu horeng di jero kolbu aya Allah, administrasi teh teu kadele. Tuh pengusaha tinggal pengusaha, lamun memang manehanana bertajalli tentrem Allahu Akbar. Berbagai golongan baik data DPR maupun PNS ataupun kiai atau polisi atau TNI, presiden sekalipun, lamun di jero kolbuna tajalli geus mantep. Ieu wadahna jurusanana thariqah. Mantep sabenerna mah lamun urang berthariqah kabehan mah tararenang. Doakeun presiden urang supaya berthariqah. Doakeun Kapolri urang supaya berthariqah. Doakeun panglima urang supaya berthariqah. Ai nyana berthariqah ai kiai henteu. Nyana ka sorga ai kiai ka neraka. Jiatun teu kituan ieu loba pejabat ka sorga, kiai ka neraka. Ulah nalika ki fudoli biasa bae sih. Biasa bae, tenang bae itu, magon lurak lirik teh kitu ulah. Tuh kan. Nah, iyalah thariqah. Jadi zahirna ditata sedemikian rupa melalui penataan syariat, batinna ditata melalui penataan thariqah, berjalan bareng syariat jeung thariqah. Komo lamun haju langsung wusul ilallah hakikat, maka jadilah satu bahasa anu ngetren asy-syariah. Bila thariqah atau bila hakikat atilah, wal hakikat bila syariah batilah. Syariat tanpa hakikat kosong, hakikat tanpa syariat salah. Kudu bareng berjalan. Maka kelahiran thariqah berbarengan dengan lahirna agama nu dibawa ku Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memeh Kangjeng diangkat jadi rasul, Kangjeng teh tahannuts khulwah, menyepi diri ninggalkeun keramaian Mekah. Saat eta orang Mekah teh keur meujeuhna kagoda ku nafsu-nafsu jeung syahwat, Kangjeng Nabi mengasingkan orang-orang Mekah, ngasingkeun kehidupan Mekah menuju guha Jabal Nur. Indah sorangan Kangjeng. Mantak orang lamun encan bisa ibadah sorangan encan jadi. Haji Pendi lamun loba jelema salat duhana rakaatan. Terus bae satungtung aya jelema mah. Jelema tilok salat duha. Zuhur ge hampir-hampir. Salat, masya Allah. Nah, jadi berjalan bareng. Nah, cuman besi salah thariqah teh lantaran kumaha anu nyiptakeunana thariqah. Ujung-ujungna tujuanana sarua wusul ilallah. Wayana kitu kudu aya silsilah jelas. Wa man lam yattasil silsilatuhu ilal hadratin nabawiyah
fa innahu maqtu'ul faid wa lam yakun warisan li Rasulillah wa la tukhadul mubay'ah wal ijazah. Di mana teu nyambung silsilahna ka Kangjeng Rasul. Hiji maqtu'ul faid pegat. Dua lain warisan li Rasulillah. Nomor katiluna teu meunang beat ka jelema nu model kos kitu. Silsilah teh lain sakadar silsilah. Silsilah mah bisa bae kurang ditiru, bisa bae kurang dipaling, tapi bimbinganana mantak Rabbul Izzah Allah manggil malaikat Jibril. Jibril sampaikan ke Muhammad, sampaikan ke Kangjeng Nabi. Di Kangjeng Nabi ngabimbing Sidina Ali, ya Ali taat. Kayak Ali kadir silalah Sayyidina Ali. Cak Kangjeng Nabi agmid ainaika perem wadmum syafataika balem biwirna a'li lisanaka tangtungkeun leta anjeun gol Allah. Maka Sayyidina Ali dibimbing ku Kangjeng Nabi. Setelah Kangjeng Sayyidina Ali dibimbing ku Kangjeng Nabi, Masya Allah boga perasaan anu lain. Sayyidina Ali terus ngabimbing deui ka putrana diantarana Sayyidina Husain, Sayyidina Husain terus ka Imam Zainul Abidin, Zainul Abidin terus ka Imam Bakir, Syekh Muhammad Bakir terus ka Syekh Ja'far Shadiq, Ja'far Shadiq terus ka Musa Al-Kazim, terus ka Abdul Hasan Ali Hakari. Tidinya diturunkeun deui ngabimbing deui ka Marufil Qurqi, ti Marufil Qurqi ka Syekh Sikti, terus ka handap ka Abdul Qasim Junaidil Baghdadi, Abu Bakar Shibli, terus ka Abdul Wahid Tamimi, terus ngabimbing deui ka handap Abdul Faraj At-Turtusi, ngabimbing deui ka muridna yakni Abdul Hasan Ali Hakari, ngabimbing deui terus ka muridna Abu Sa'id Al-Mubarak Al-Mahzum, nurunkeun deui ka Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Syekh Abdul Qadir ngabimbing deui putra Syekh Abdul Aziz. Syekh Abdul Aziz ngabimbing deui ka muridna langsung ngaranna Syekh Muhammad Hatta. Terus ka Kiai Syamsuddin, terus ka Kiai Syarifuddin, terus ka Kiai Nuruddin, terus ka Kiai Hisamuddin, Waliuddin. Ti Syekh Waliuddin ngabimbing deui Syekh Hisamuddin, Syekh Hisamuddin ngabimbing deui murid Syekh Yahya, Syekh Abu Bakar, terus Syekh Utsman, terus Syekh Abdul Rahim. Tidinya gabimbing deui ka muridna nu ngaran Syekh Abdul Fatah, Syekh Abdul Fatah ka Syekh Murad ngabimbing ka muridna deui. Ialah Syekh Syamsuddin, Syekh Ahmad Khatib Sambas, Syekh Ahmad Khatib Sambas ka Syekh Abdul Karim, Syekh Abdul Karim ka Syekh Asnawi Caringin ka Syekh Kiai Husain cerita ke Kiai Dahlan bin Arja, Kiai Dahlan ka Kiai Arsad, Kiai Arsad ka Abah kula Abah Haji Dimyati bin Abah Haji Romli. Ti Abah kula sekedar nitip, lanjutkan lebih baik lebih cepat. Maka seputar haul sim guring bantemi boga jadi masa kadar titipan nyanggakeun sadaya-daya ieu mandu Tuhan Syekh ya Tuhan Syekh teh guguli bedan bae komo si Abdul Qadir nama lain Tuhan Syekh Abdul Qadir si Abdul Qadir geus guguli bedan we teh kabari malah mau kebonyeuna Abdul Qadir eta tah mah. Nah iyalah sekadar ngalanjutkeun amanah dalam situasi anu kesakihritna nyanggakeun sadaya-daya teu miboga mah we aceuna lanjut aceuna henteu aga sim goreng sakumaha tadi cek Habib Umar zarah ka guru-guru isyarahna lanjut zarah ka Abah cek Abah bari seuri lanjut zarah deui ka Kidahlan sakidahlan malah ku lagi ke saya di dia di Cilongok zarah deui ka Ki Husain cek Ki Husain carita atuh kula babarengan jeung babaturan kula di Banten meureunanan ratusan cenah ka dieu nu geus paraeh boting ieu jelema mah ieu teh sabenerna mah tita tadi ge rada bau-bau cek urang teh aya bau menyan ieu sabenerna we asana ieu kadeuleuna we meureun jelema padahal mah arwah ieu
Zarah dega Syekh Astawi caringin, Masya Allah sarua ulah sieun isyarah lanjut sakumaha biasa bae moal aya naon insyaallah padahal eta teh can boga keputusan ieu lah karomah ulah ngandalkeun nyangakeun sadaya-daya ka Tuhan saya mah teu boga teu ngaku-ngaku lanjut acenah henteu kudu atuh sapira zikiran jeung bisaeun kabeh ge dihandapkeun tanggal cau ge urang osok zikir eueuh masalah nya nah tetapi seperti iyalah berbagai cara ieu teh maksudna supaya ulah gegedena mah kula teu ngomong kumaha Allah bae lumantak inget ka al afal kulluha minallah pagawean kabeh ge ti Allah urang kicep ti Allah urang denge ti Allah urang ambekan ge sadar atau teu sadar ieu kan ti Allah urang hudang hees ieu ti Allah terus we kabeh ge yakinkeun eta leumpangna ti Allah diukna ti Allah ngomong ti Allah nu mantak moal pati-pati jelema leumpang lamun eueuh Allahan moal pati jelema diuk lamun eueuh Allahan dina ilmu hakikat mah dina ilmu hakikat urang jeung robah urang milik Allah urang jeung cicing urang milik Allah lamun urang jeung cicing urang jeung robah urang nu Allah teu bogana naon nu mantep ketika urang dek dimuriangkeun muriang bae dek disehatkeun sehat bae dek disugihkeun sugih bae dek disusahkeun susah bae kubaha nu bogana bae nah lamun urang cerita seputar penataan ilmu syariat naik ke ilmu thariqah naik ke ilmu hakikat pasti urang teh tertarik jeung resep kabeh komo ketika urang asup ka wilayah thariqah moal aya nu resep sebab alamna lain urang ketika thariqah kan ninggalkeun syariat teh qalbu urang tatagenana langsung ka Allah bae ulah kasalian Allah hiji bae kumaha Allah keputusanana bakal nikmat ulah aya ka makhluk nu mantak ieu teh maksudna haul ieu ngan sakadar ngakurkeun frekuensi gelombang getaran ruhani urang nu aya di diri urang jeung frekuensi gelombang getaran nu aya di junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngakurkeun frekuensi gelombang getaran sukma jeung getaran sukma nu aya di para aulia Allah terutama Tuhan Syekh Abdul Qadir Al Jailani dihaturkeun ku urang disambungkeun supaya urang engke di akhirat ya aku sakadar sakitu hayang salamet urang teh hayang salamet di dunia wal alah di dunia mah jasa kedeung di akhirat ieu ketika gagebrah neraka Haji Pendi dihareupeun di dinya jeung Ki Fudoli ieu nu hese ge jeung Haji Rusdi kieu bae eta hoi cak malaikat keur daraon di dinya ka sorga teh nyaho jalan ceukna emang tadi dah kunaon cak malaikat mah teh nyaho jalan nyaeta atulah ceukna teh atuh geus bae ka neraka panas embung jeung nembung atuh ka sorga jalan teh ka deuleu hese kan bangsa jelema nu karitu mah iya nu diharepkeun ge kan syafaatul uzma ti Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang teh ngaharepkeun deui ti para aulia Allah para ulama-ulama lamun urang keur meujeuna kabingungan jol we aya wali Allah tanya pen keur naon sia ieu saya bogo ieu kenal henteu ya sia mah maca sok kutub-kutub robani teu kenal oh cenah kula mah macana sia teh hayang anu numbak bae goblok sia mah ieu tah nanya aja kasih Haji Rusdi terus dia sia kenal kaya henteu ieu saha ieu nu sok ku sia diurus-urus teh ari haul eta sih mau dibejakeun lah we tuh Masya Allah
saat-saat orang bingung, ya Allah ya Rabb, ditulungan ku Tuhan Syekh Abdul Qadir dengan penuh keyakinan. Masya Allah. Mentak aya we anekdot setik. Ki Fudoli kapanggih lah jeung awewe di akhirat ya. Awewe teh nanya, artis geulis ieu mah. Oh, pohara ieu. Libanon ieu mah. Kan cicing di Jakarta. Ieu lain Ki Fudoli. Masya Allah, hadena ge kapanggih di dieu. Ai kitu kunaon? Kula dek jebrang ieu jembatan leutik jasa. Sugan be aya kiai mah kula bisa salamet. Ayo tenang bae sih Ki Fudoli. Biasa kan tukang ceramah mah kan gitu. Kieu aya hayang salamet mah. Neng berangkat. Ulah kasih si kagigir, ulah inget ka dunia, ulah inget ka jabatan, ulah inget ka kemewahan. Pokoknya mah berangkat menuju surga insyaallah. Langsung berangkat doana tuh insyaallah cak Ki Fudoli didoakeun. Langsung berangkat dihareup Ki Fudoli na di tukang. Langsung lewat pas tengah-tengah neraka goyang jembatanana leutik ngaranna ge jembatanana. Atuh itu mah tutup konsentrasi kan artis mah Ki Fudoli neuleuh bujur awewe goyang. Ya Allah, Ki Fudoli mantep jasa. Ya Allah, nyingsat deui sial jasa. Ya Allah, ya Rabb. Ai artis mah datanglah ke surga. Alhamdulillah, cenah salamet ye. Barang deuleu ka tukang Ki Fudoli. Hah, ka mana? Cak artis saeureum. Nyaho-nyaho aya suarana bet tolong. Bareng ka neraka sial Cak Ki Fudoli. Maksudna lobalah nganasehatan batur horeng poho dirina. Gitulah hati-hati ya, loba jadi penasehat-penasehat, coba jelema anu jadi penceramah-penceramah batur lulus di nasehatan di ceramahan aya kiaina di ditu mah di Lampung makan gitu maksudnya nitahan sedekah ke masjid aya kiaina mah henteu nya mah di ditu aya di dieu mah. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, orang cerita syariat, cerita tarikoh, cerita hakikat pondok pesantren teh seputar eta nu diaji teh. Cerita tentang Islam, cerita tentang syariat. Kitabna ti mimiti sapinah nu leutik datang ka minhaj raudhah nu gede. Tapi ketika orang asup ka wilayah tarikoh, orang geus dadah ka syariat. Mendak wariba jelema loba nu bertorikoh tapi horenganan syariat-syariat kene. Kuduna makan pepegatan jeung syariat, pepegatan keyakinan ulah ka makhluk ka Allah. Iyalah anu hese. Henteu hese ngan perlu bimbingan sakumaha tadi Kangjeng ngabimbing Sidina Ali. Sidina Ali ngabimbing lain ka Sidina Husain unggul loba murid-murid Sidina Ali. Tinggal kumaha jalur-jalurna. Mentak di Indonesia aya Jatman, Jamiah, Torikoh. Nah aya Jatmi, eta mah zaman Ki Musta'in baheula. Nah ieu mah keur carita bae keur carita. Ulang menyaritakeun perjalanan Tuan Syekh Abdul Qadir ti leutik tadi geus. Da ala kadar geus kuari mah nyaritakeun geus jadi wali mah. Nya aya nu seseorang ngaranna Arif Abdul Hasan. Manehanana ziarah ka Tuan Syekh Abdul Qadir urang Mesir ziarah aya biasa wow masyaallah dibagjakeun segala rupa ziarah ka Tuan Syekh Abdul Qadir langsung dibere wirid sholawat zikir sababaraha poe lah di dinya begitu dek balik nyana mikir ieu balik Baghdad Mesir teh lain lalakon deket jauh. Perjalanan anu jauh kitu kan ngabutuhkeun bekal sedengkeun duit teu boga dahareun teh aya. Nah ieu mah tinggal kumaha ieu sih kajahoan ku Tuan Syekh Abdul Qadir. Begitu menghadap ka mana Arif balik sing hade nya ilmu-ilmu anu geus diturunkeun laksanakeun mohon insyaallah supaya mantep tawajuh ka Gusti Allah.
mikiran baik dipikir kemana mikiran teh Baghdad Mesir teh jauh ajo teboga duit teboga bekal percayakan ka Gusti Allah mulai kuari ulah percaya ka duit ulah percaya ka roti ulah percaya ka materi hiji Allah kumaha Allah akhir cenah hirup insyaallah kumaha Allah bae kumaha Allah nyangakeun atuh doana ngan sakieu be Tuan Abdul Qadir besi lapar-lapar teuing kenyot bae ieu tah curug maneh sakitu bae kenyot curug maneh ade curugna dicekel ku Tuan Abdul Qadir tek berangkat boga keyakinan ka Tuan Abdul Qadir seperti eta sapoe dua poe masih kuat ka tilu poe teu dahar geus teu nginum tinggal kicep eta mah kuat kene arif haji peni mah asana geus innalillahi wa inna ilaihi raji'un sakieu ge dahar teh innalillahi begitu guys teu kuat ka 4 poe teu kuat dikenyot bae curugna Masya Allah sakenyotan doang seakan-akan dahar anu loba seakan-akan nginum anu loba ilah karomah Tuan Abdul Qadir terus sakenyotan doang datang ke Mesir geus teu dahar-dahar mantak coba ke balik ti dieu ngenyotan ieu bae ieu kahebatan karomah Tuan Abdul Qadir aja lain mah urang lamun nyaritakeun karomah teureun-eureun merenung teureun-eureun tercengang ajib anu luar biasa ya Allah ya Rabb mendak aya wali anu dipanggil ku raja manggil 3 tokoh lantaran ieu boga endog 5 jelemana 3 hayang kabagi rata endog 5 jelemana 3 supaya kabagi rata saha nu bisa cak raja lamun ieu jelema nu bisa berarti hebat pikiranna lamun teu bisa berarti barodo kabeh panggil nomor kahiji ahli ahli ekonomi coba ieu jelemana 3 saha-saha cek ahli ekonomi kula pemajikan kula jeung maneh oh jadi kula kabagian ngeudek dibagina endog 5 supaya kabagi rata kumaha eta pengusaha kieu BUD jalan hayang kabagi rata mah ya tetep bae meuli deui hiji jadi genep atuh kos kitu mah gampang masalah engke ka dituna ngajualna cara jualna taekeun hargana gitulah ahli ekonomi mah nu penting untung rugi nah kos kitu mah tuh atah cek raja coba PNS anak buah-buah aing coba ka dieu kumaha ieu carana ieu ngabagi 5 supaya rata anak buah raja dipanggil ku tuan raja atuh babari tuan raja 5 hayang kabagi rata mah kumaha atuh sering hiji ajo jang tuan raja hiji jang pemajikan tuan raja hiji kan ngeunaheun sering hiji nu 3 deui panu hiji deui jang kula nu 2 deui asupkeun ka kantong siapa bau enti kitu bae pamarentah mah kos kitu meureunnya eta sial jasa gambaran pohara eta sakali deui coba cek tuan raja jang tuan raja hiji jang pemajikan hiji jang kula hiji nu 2 ka kantong goblok sia mah can cair keneh bae aya Nasruddin wali panggil coba Nasruddin bisa ka dieu aya naon tuan raja endog 5 hayang kabagi rata nu 2 ieu geus teu bisa ngabagi coba maneh pembagian ka hiji kieu pembagian ka 2 kieu coba maneh oh tuan raja letik tah mah carana kumaha yo atuh kieu tuan raja jang tuan raja hiji jang kula hiji jang pamajikan 3 pan siapa kos kitu teh adil etalah adil seadil-adilna insyaallah eta hukum paling adil teu arti aing mah coba dalilna kumaha ieu jang tuan raja hiji jadi 3 lantaran tuan raja kan geus boga endog 2 jadi 3 kula ge sarua bae boga endog 2 jadi hiji teh apa majikan makan teu boga endog 3 jadi silih 3 pinter oge maneh jeung kitu lah
ialah hikmah seorang arif. Tetapi lain sakadar sakitu horeng pi maknaeunana nu mantak awewe dibere tilu teh horenganan panjang sebab nu bisa nganyileng-leuman teh horeng awewe lalaki mangan bisa totoker doang sok aju ka mana bae para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah lamun hukum anu ngahukuman seorang arif pasti cair bae boro-boro keur bener keur salah nage jelema bakal kaharti bae ya Allah ya Rabbi gitulah seorang arif. Nah di akhirat di akhir zaman engke kan orang bakal datang dabah bakal datang dajjal bakal Imam Mahdi saat-saat dajjal datang keur meujeuh rit anu luar biasa kemudian kitu dabah. Nah iya kan ayat tulisan kafir inggi surat sabenerna mah lain engke mah dijelaskan secara nyata ayeuna ge ku para aulia Allah mah ku para aulia Allah geus katebak nu mantak caririk para aulia Allah mah ti peuting teh sebab naon ditarang-tarang manusia geus aya bahasa kafirat ditarang manusia geus aya bahasa munafikat naudzubillah min zalik lamun eta kabawa terus ka akhirat nu mantak eueuh deui iwal tinggal doa teh jang umat jang keselamatan bangsa keselamatan negara keselamatan umat supaya saralamet kabeh ge lamun Imam Abu Yazid Al-Bistami anu lahir di Bistom baheula manehanana bingung lantaran di negara teh kalut munajat ka Gusti Allah teu pernah aya isyarah ninggalkeun negara Bustom. Maksudna minta isyarah ya Allah ya Rabb manusia teh ieu teh keur pilu ku nafsu syahwat geus kumaha kahayaangna bae manusia nagara teh kieu geuning kaayaanana kaula teh diangkat jadi ulama ku Gusti teh ieu teh jang mecahkeun masalah teh kumaha nyuhunkeun Gusti abdi teh datangkeun seseorang ka abdi jang bisa musyawarah cicing wenek ieu torojol teh ieu jelema naik kuda ieu meureun ieu utusan Allah kabeneran matana teh hiji matana ngan hiji Masya Allah ditanya ku Imam Abu Yazid bucek Imam Abu Yazid bananta anjeun sa ai kula teh ieu teh dipanggil ku maneh teh ya keur aya di gunung ieu teh kadenge suara maneh diutus ku Gusti Allah titah ka dieu ke musyawarahkeun negara. Oh benar. Titah ngabentakeun mata anu sabelah deui ieu teh mata teh tangan sabelah neuleuna. Tanda di negara teh kuari teh ieu jelema teh matana keur neuleun teh sabelah. Ai kudu hayang nyaho mah. Rata we diisarahanana ya Allah ya Rabb. Titah meulah titah mukakeun mata nu sabelah ieu. Kieu Abu Yazid cek eta wali teh aya anjeun teh saha engke heulanan kula teh diutus nah kulantaran sakitu menta geura ge ka Gusti Allah ieu mata teh supaya bentak sebab jelema lamun betah teh sabelah dedeleuanangan sabelah bae lamun deuleu sebelah mata nu bener ge bakal salah bae maka meta gara-gara ka Gusti Allah supaya ieu mata teh bisa duanan. Menta munajat Abu Yazid Al-Bistami ka Gusti Allah ya Rabb bukakeun mata abdi bukakeun mata hate abdi bukakeun mata hate umat-umat Gusti bukakeun mata hati jelema-jelema Gusti abdi apal bahwa Gusti teh nyieun sorga abdi apal Gusti teh nyieun neraka geus aya keputusan Gusti nu bakal ka sorga jeung ka neraka teh tetapi kewajaran abdi sebagai hamba Gusti ngadoa ka Gusti nyuhunkeun supaya jelema teh saralamet we Gusti kabeh wali mah doana kos kitu eueuh nu ngadoakeun cilaka kabeh salamet urang jeung peuting teh ka sahabat salamet bae boro-boro nu bener nu salah ge didoakeun salamet bae loba jelema nu salah didoakeun salamet jadi wali ku wali mah kos kitu mantap jadi wali mah sabenerna mah lain cara Habib Muartadi lain
asal ngadeukeutan wali engke ge bau wali jadi wali henteu kan bau wali bau wali tah Abu Yazid langsung munajat ka Gusti Allah hasil munajatna Abu Yazid degrak endek cicing kumaha cak aing ulah sok gerak di luar nafsu ulah sok gerak make nafsu wayah perang kumaha cak aing perang teh wayah cicing kumaha cak aing geus minta keputusanana ka aing cak Gusti Allah hubungi deui ku maneh tah jelema nu diutus ku aing dina isarahna seperti eta akhirna Abu Yazid datang deui ka eta horenganan eta teh Kangjeng Nabi Khidir alaihi salam. Nah jadi nek daon bae ge urang teh munajat ka Gusti Allah hatta nek ka Mekah ge kan urang titah munajat urang nek kawin munajat ulah sakawin-kawin kajen teh geulis lamun ke makan hati kumaha mendingan kawin makan nu geulis tapi bagus eta nah ngan dibandingkeun ku urang aya nu geulis makan hati tapi aya nu jore ka urangna tenang tentrem mending mana ye goblok sia mah anu geulis bae makan hati ge tapi eta ngaranna mendingan anu jore sederhana tapi tentrem urang ka mamana bebas moal aya pikiranna naon deuk nyaba ka mamana ge tenang geus 15 poe ge ditanya pan sia eta teh inget ka pamajikan henteu emang kunaon gitu henteu kunaon teu melang teu naon lain besi ku batur sanu hayangeun dah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah jadi horeganan dina ilmu thariqah aya munajat ka Gusti Allah minta petunjuk jang bangsa jang negara jang kelangsungan jeung keselamatan lamun kula nyaritakeun seputar perjuangan kemerdekaan ieu teh andil ahli-ahli thariqah anu luar biasa Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat termasuk Banten, seluruhna Aceh, Palembang. Ieu teh andil ahli-ahli thariqah tertulis teh ngan teu make cara Haji Rusdi tanu ngagantung dia naon ieu peneng ai kat teu make kos kitu ahli thariqah. Eta mah ahli syariat teh anu kos kitu mah capek tah make aikat keneh mah kuntal kantil tadi isuk-isuk ka imah kula pos sia sakumaha ka hotel tah ya jadi ieu andil-andil ahli thariqah kula boga sejarah-sejarahna di Aceh ahli thariqah memperjuangkeun negara Aceh Indonesia khususna Aceh umumna Indonesia termasuk Jawa Timur termasuk Jawa Tengah termasuk Jawa Barat termasuk Banten Tangerang ieu teh terlupakan ku pemerintah keandilan ahli-ahli thariqah Masya Allah catatanana baheula di Gus Dur aya kuari di Habib Lutfi aya kula nyaho Masya Allah catatan dengan eta mah dirahasiakeun urang teh kapan hirup teh penuh rahasia susumputan sebenarnya urang teh hirup teh urang teh susumputan lolobana kan jelema teh nyumput ti pamajikan padahal mah ieu urang aya nu nyumput di awak urang teh awak urang nu kadeuleu adalah zahir ruh ieu nyumput di awak urang horeganan ruh teh ieu keur nyumput jadi jasad teh tempat panyumputan roh nu bakal bari ka Allah mah sebenarnya mah roh kunaon eta roh teh diurus ku urang kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah sakadar nyaritakeun bahwa amanah jeung titipan langsungkeun alhamdulillah urusan penataan-penataanana dipersilahkeun saha anu hayang mantep ibadah ka Gusti Allah tatalah syariatna menuju thariqah ti thariqah nanti engke ka hakikat supaya urang bisa salamet di dunia wal akhirat tapi sabenerna mah sakumaha tadi tah nya dongen Tuan Abdul Qadir aya di orang Mesir pengusaha tajir pengusaha datang dekat Tuan Abdul Qadir teh diengke-engke bae ngaranna ge usaha datang ka 40 tahun teu kaburu ka Baghdad barang geus 40 tahun kakara ka Baghdad barang datang ka Baghdad
cek orang Baghdad atuh Abdul Qadir mah geus maot jujung kelan ya Allah ya Rabbi hanas engke bae barang geus datang ka dieu geus maot ceurik ku cinta-cintana jeung yakin-yakin ka Tuhan Abdul Qadir sila nu rapih dihareupeun makam geus sila peureum geus peureum napas diatur kumanehanana difokuskeun ka Gusti Allah jeung Tuhan Abdul Qadir tiba-tiba Tuhan Abdul Qadir na muka blak kuburan langsung keluar urang lamun nyaritakeun kos kitu teh kadang-kadang aneh ngan muka teh lain haju muka blak haju keluar gitu lain haju ngobrol nyaritakeun hajat atuh lain kitu sia mah kos kitu bae sih urusanana tah urusan zahir lain dia urusan gaib tapi seperti eta lamun digambarkeun ku urang seorang tajir langsung sasalaman pedagang dinasehatan geus dinasehatan wiridkeun padahal geus maot Tuhan Abdul Qadirna wiridkeun ieu sholawat munjiat wiridkeun ieu zikirna hatur nuhun jadi beat eta Tuhan Abdul Qadirna mah geus maot langsung hudang deui ya Allah ya Rabb Gusti Allah nu agung alhamdulillah batur teh jarawa bahwa kulama ya kapanggih jeung Tuhan Abdul Qadir teh balik di jalan terus sambil zikir sambil datang ke Mesir jadi wali babari orang jadi wali ngomong nama babari iya wali itu wali tapi maha kawasa Allah maha suci Allah seperti eta lah nah urang nyaritakeun karomah para aulia-aulia Allah nu sejen ge loba ulah kudu ka Baghdad di Tangerang bae nu boga karomah ambalak di antara karomahna tah ieu karomah Tuhan Abdul Qadir keur aya di dieu ieu tenda dieuweuhkeun tapi kan teu panas ngan bagundula deuleu we kaluhur hujan tah moal tapi ieu karomah ngaranna lamun kukula dicaritakeun seputar haul ieu piluh ku karomah Tuhan Abdul Qadir karasa luar biasa nah ku ayeuna sakitu urang niatna kabehan anu kulanya hobey nya di Madura Jawa Timur Jawa Tengah nu bebeja ka kula ye kemudian di Medan Kalimantan Padang Lampung nah ieu anu sasalaman ku kula ditanya nu nyaho luar biasa di luar ge loba komo ieu mah di Kulon Serang Pandeglang Rangkas Ditore kabeh loba nah ieu mah kabeh ge niatna ka dieu kan sakumata di ziarah ka Tuhan Abdul Qadir jelek mudah-mudahan orang kabehan di aku murid disalamatkan jaga di akhirat syafaatan orang ku Kangjeng Nabi orang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah lamun urang hirup kieu bae eueuh nu dipelakeun di jero hate atuh kieu bae rarasaan urang ketika sholat acak-acakan, ketika maca Quran acak-acakan, ketika zikir acak-acakan. Tetapi ketika geus aya pepelakan di jero hate anu ngamantengkeun diri urang ka Sang Khaliq bakal berbeda ketika sholat lain deui ngarendeng akur tetapi derajat sholatna berbeda. Ketika maca Quran akur mungkin sora bisa akur makharijul huruf bisa akur berikut lagam-lagamna tetapi kadar kolbu nu berbeda kitu kene ketika nyana jadi pejabat bisa akur di nyanandang jabatanana tapi ketika bertorikoh bakal berbeda langkah-langkah kesehari-harianana di dalam melaksanakan jabatanana tidak menutup kemungkinan mungkin di TNI anu bertorikoh mungkin di polisi anu bertorikoh aya insyaallah aya di pemerintah mungkin aya nu bertorikoh di pengusaha insyaallah wah cak hate asana Rijal Ramli meureun asana Rijal Ramli asana atawa anu kuari boga partai teh ieu bertorikoh meureun oh Haritanu eta mah lain Haritanu Haritanu para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah lamun urang nyaritakeun tentang manusia selama eueuh pepelakan di jero hate kieu lah cara urang tetapi ketika aya nu dipelakeun di jero hate
naon bae nu dipelakeun dina relung-relung, dina rahasia-rahasia batin manusia bakal timbul jadi engke di alam kenyataan, di alam lahir. Mantak ayat satu peribahasa, lahir adalah cermin batin. Henteu kudu ditanya ieu jelema bertorikoh atawa henteu geus kadeuleu tina lahiriahna, sebab lahiriah adalah merupakan cermin. Percis ongkos jelema nu bogoh ka awewe teu kudu ditanya emang sia bogoh, atuh lain deui, marah maina ge lain deui. Atuh bajuna ge ngajiripit di dieu ge embung make nu lecek. Atuh make minyak seungit ge embung nang meuleung di mingguan kudu diparis bae. Eta adalah cermin bahwa di benak hatina aya jahe tir simpen. Kitulah para jamaah kaum muslimin teu kudu ditanyakeun kapolres cinta agama atawa henteu, begitu sret ka panyahoan. Dandim begitu katingali set. Camat begitu naik, oh iya fotokopi bupati kanyahoan. Lurah kanyahoan. Sagala rupa ge kanyahoan we. Oh iya 2 kali 2 pasti 4. 3 kali 3 pasti 9, kecuali Cak Habib Rojak 6 mikungnya nama. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sebab manusia tercipta tina anasirul arba'ah, tina tanah, tina cai, tina hawa atau rih, tina nar sen. Tina kumpulan anasirul arba'ah tersebut manusia bisa tertawa ceria, bisa menangis. Manusia bisa bubungahan, bisa sedih. Manusia bisa adil, bisa kejam. Manusia bisa berkarakter lamun di jeroda di esian ku gogoreng ku kahideungan karat maksiat. Ria diasupkan, ujub diasupkan, takabur diasupkan, hubul jahubur ria hubul sumah diasupkan kabeh ka jero hatena, tidak menutup kemungkinan nyana bakal berkarakter leuwih daripada iblis. Bakal seperti eta. Kiai teu menutup kemungkinan lamun di jero hatena pinuh nu kos katiu atuh kiai ge kiai garong. Teu meunang kapanggih jeung murid aju bae, mama nuju ngabangun. Mama hapunten pangadamelkeun proposal ka Pak Bupati. Mama mamanukan. Teu beres tah mama nu kos kitu tah. Lamun aya laporkeun ka Kapolres. Hijikeun jeung nyana sebab akur. Nah, sarua bae komo pemerintah. Lamun di jero hatena aya anasirul arba'ah anu henteu terkendali di jerona. Kerusakan tanahna, kerusakan sereuna, kerusakan angina, kerusakan hawana. Kumanehanana teu diurusan, mangpang meungpeung aing jadi camat, mangpang meungpeung aing jadi bupati, mangpang meungpeung aing jadi gubernur, jadi presiden. Iyalah karena henteu bertorikoh. Tetapi ketika bertorikoh insyaallah di samping bersyariat nyana aya batasan-batasan syariat. Di esian jero hatena ku tarikoh bakal berbeda. Sebab hiji be urang bahas angin. Cik ahli tarikoh laularih la antana ma bainas samai wal ard. Andai kata angin urang moal kuat hirup di kolong bumi, bau luar biasa. Babauan lohir anu geus jelas, kelek teh, abab teh, handapeun bujur. Andapun bujal eta mah bau jasa, jeung kokotor bangsa endek-endekan buburukan. Andai kata angin moal kuat urang. Tetapi ketika aya angin masya Allah sejuk. Kuari urang ngarasakeun sejukna angin. Kurang puas sejukna angin di Cilongok ka puncak. Kurang puas di puncak ka Bali. Di Bali ge kurang puas kaditu ke Amerika kanusia tilok teh teu boga duit
neangan kesejukan seperti itu. Iyalah ternyata horeganan kesejukan teh anu rahmat kuari dipake maksiat ku manusia-manusia. Allah nyieun angin teh supaya jadi rahmat, ternyata dipake maksiat. Masya Allah karim. Nu paling bahaya angin anu asup melalui lubang-lubang kecil. Di mata orang teh aya liang anu leutik. Ketika orang bentak neule gunung, oh gunung indah amat eta gunung. Samperkeun ku urang, begitu samperkeun di handapna aya wanita cantik orang Uzbekistan. Ya Allah, Masya Allah. Neuleudeui ka bah ditu aya orang Cisoka jahe anu osok di dinya teh ngajina. Kemudian neuleudeui aya urang RRC. Ya Allah, teu make kutang ieu mah budak. Gede angin asup ka liang mata, leutik asup ka terminal kolbu. Di kolbu teh terminal. Mulailah di terminal dikembangkeun. Urang mana eta budak? Nomor HP-na sabaraha? Lamun daekeun alhamdulillah, lamun teu pelet sia ku aing. Aing moal mundur kajen ku kumaha ge. Rasa cinta aing gede jasa ka sia. Pokona dia kajen ku kumaha ku aing dibawa ka Baduy sia. Angin asup melalui lewat ieu. Asup ke terminal. Nah, ketika aya angin asup ka liang ceuli, Masya Allah, urang dihareup aya suara berdesah di jero kamar. Suara naon eta nya? Suara naon? Sok ulah sok seuri. Langsung nyaho bae. Berbagai suara-suara nu kadenge. Walaupun orang pereum suara desahan eta kadenge. Di samping eta aya suara suling, aya suara gitar, suara melodi dan lain-lain sebagainya. Urang terpisah di kamar tapi suara gibah tetap aya. Masuklah melalui lubang kecil celik masuk ke terminal hati. Ialah nu bakal diurusan ku ahli tariqah. Ialah nu bakal diurusan ku ahli ruhani. Ialah ku ahli tasawuf nu bakal diurusan. Angin tersebut ngaranna rihus sufiyah. Siap ngaberesan eta cager. Teu siap ngaberesan eta cilaka. Maka aya satu metode perjalanan untuk usul ilallah, jangan beresan ruh sufiyah anu masuk melalui lubang kecil mata, anu masuk melalui lubang kecil ceuli. Masya Allah, mun teu diurusan sehari-harina urang neuleuh pemandangan motor anu geus ambalaya, meuleuh pemandangan mobil anu luar biasa, dimimiti Avanza datang ka Lexus. Masya Allah, ketika orang boga duit, alhamdulillah teu boga duit lak loksul. Iya, lamun teu diurusan qalbu urang cilaka. Maka ayalah satu metode, tanamkan zikir di lahan gohir jeung batin. Bakal hudang tumbuh pohon ma'rifat. Ketika orang geus ma'rifatullah, wauh urang ka Allah, neuleuh awewe. Awewe makhluk Allah, bau. Nu di imah ge bau. Geus hah? Maksudnya yang nama dia gitu. Nah, iyalah diatur heula ku hiji ayat. Ayat teh aya di jero hate. Innamal hayatud dunya la'ibu walah. Sayana kahirupan dunia mah eueuh deui wa ti heureuyan jeung lalagaan. Urang hirup di alam dunia ngan sakadar 20, 40, 50 paling ge 100 tahun. Sok kejar ku urang dunia, kejar ku urang jabatan jeung pangkat. Jadilah urang raja, jadilah urang presiden. Ujung-ujungna paeh hirup di alam dunia paling ge 100 tahun, tapi di akhirat mah abadal abidin wa amadal aminin. Bawa bekal di alam dunia, ketika maneh jadi raja kararaka apakah sorga, rugi amat ketika orang di alam dunia heureuyan jeung dunia anu kan sakadar sakicep doang, di akhirat dikerebekeun, disate di neraka jahanam. Na'udzubillah min zalik. Urang usaha kabeli mobil, kabeli imah,
boga mobil boga imah pae innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mobil teu milu ka kuburan, imah teu milu ka kuburan, tapi perjalanan menang mobil jeung menang imah bakal dihisab di jero kubur. Bayangkeun ku urang, ialah Al-Qur'an, innamal hayatud dunya la'ibu walah. Hati-hati dengan dunia, hati-hati dengan makhluk, hati-hati dengan nafsu, jeung hati-hati dengan setan. Ketika orang nyaritakeun ke arah eta, ruh urang ngamuk, masyaallah, sebab ruh urang suci. Mun dicaritakeun satu persatu bakal panjang. Ieu mah ala kadar urang nyaritakeun tokoh-tokoh thariqah nu ku urang kuari keur dihawalan Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Perjalanan hirupna anu geus maklum ka insyaallah ku dzurriatna bakal dicaritakeun ngan kula mah ala kadar nyarita sakieu we. Manehanana diciptakeun betapa kuatna jeung betapa istimewana, sebab awalannya teu dahar teu nginum 40 poe kuat. 40 poe 40 peuting teu dahar teu nginum teu dibere kuat, masyaallah. Coba Haji Pendi sapoe 2 poe ka 3 poena itu kuburanana tuh selesai beres mah kuat. Tapi Allah menciptakan hamba Allah anu kitu kuat luar biasa. Setelah kuat 25 tahun nyana di hutan, ketemulah nyana jeung berbagai wali-wali Allah. Gancang caritana bae jadilah wali Allah. Masya Allah. Lamun orang nyaritakeun tentang wali Allah, Kangjeng Nabi nyaritakeun, wahai sahabat, aya manusia anu terkenal di alam dunia, mungkin artis, mungkin seorang hartawan, mungkin seorang pejabat, nyana terkenal di dunia, tapi di langit sama sekali tidak dikenal oleh malaikat. Tapi ayah hamba Allah lu di dunia tadi dikenal sama sekali. Boro-boro sasaha tatanggana ge teh nyahoeun, boro-boro tatangga saimahna ge teh nyahoeun karena keistimewaan dirina. Tetapi horeganan di langit masyhur luar biasa. Seluruh langit, langit kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, katujuh, tenar ngaran pulan adalah hamba Allah waliun min auliyaillah. Pilih ketenaran dunia apa pilih ketenaran akhirat, terserah ente. Nah, setelah jadi wali timbul karomah. Iyalah anu urang mau sok resep jasa nyaritakeun karomah. Masya Allah karim. Lamun manusia geus tenar di langit disebut hamba langit. Kajen ditutupan kuku bahagia tetap baik, karomah bakal muncul baik. Nya nama embung Allah mere baik. Ya Allah ya Rabbi. Salah satu karomah Tuan Syekh Abdul Qadir anu indah jasa anu indah. Ketika ayah hiji wali Allah ngalakukeun kasalahan. Setelah ngalakukeun kasalahan dicoret dina martabat kawalianana. Geus lain jadi wali. Seluruh wali saat eta aya 360 wali ngadoa ka Gusti Allah supaya dihampura kasalahanana, tetap teh dihampura. Tetap teh dihampura. 360 wali bebeja ka Tuan Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir langsung ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabbi. Aya wali Gusti anu dicoret dina kawalianan nu nangkat wali Gusti, nu nurunkeun wali teh Gusti. Lah kasalahan setik bagus teh geus bae hampura jadikeun wali deui. Cik Gusti Allah teu bisa Abdul Qadir sebab aing memeh nyieun sasaha geus ditulis di Lauhil Mahfuzna nyana bakal kaluar ti kawalianan. Aya nu ngasupkeun kawalianana memeh sasaha-saha. Aing cek Allah, aing nu ngahapus, aing kene, atuh mantak naon hapus deui. Widih, cek Gusti Allah ieu keras amat sih. Teu bisa, ieu hak peto aing cek Gusti Allah. Henteu Abdul Qadir, teu bisa. Pokona deuk diasupkeun ka wali deui. Ye, atulah kitu jalan aing nu ngangkat wali deui. Kajen teh ku Gusti teh diangkat ge. Ku kaula deuk dihampura bae geus diasupkeun ka buku kaula. Teh. Ambo si Abdul Qadir. Cek jalan wanian aman heula ku akula bae. Aduh. Geus atuh kuari baki bae kumaha maneh bae geus asup-asupkeun leus kumaneh. Nu kumaneh deuk diasupkeun wali. Coret eta catet anu moal kumaha maneh bae aing nuturkeun maneh bae geus. Da kitu jadi pangeran mah. Ya Allah ya Rabbi.
sahanunya Kapolres diangkat jadi wali kota. Iyalah keistimewaan karomah Tuan Syekh Abdul Qadir, Masya Allah. Urang lamun nyaritakeun karomah Tuan Syekh Abdul Qadir, datang ke maghrib mal salat ge ngeunaheun resep biasa tiis perasaan tiis nu tadi dicaritakeun ku kitu mau di catatan begitu dibere buku eta makan dina Tafriqul Khatir, lamun dina Bahjatul Asrar mah lain kitu dongengna. Begitu munajat ka Gusti Allah dibere buku, tah Abdul Qadir dibere buku ku aing jang nyatatan murid maneh. Wow, datang ke Masrik buku lagi panjang ku Tuan Syekh Abdul Qadir dicatatan murid-murid anu beat, anu sok zikir, anu sok halqah terus dicatat, anu sok mamaca dicatat, anu sok nyebut-nyebut ada Abdul Qadir baca kowe deh dicatat kabeh. Anu ngaliwat doang yang ngaliwat ngadenge Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani catat baik ku Tuan Syekh Abdul Qadir. Cak Gusti Allah, hai atuh ulama yang catat baik. Atuh kabeh kos kitu mah neraka kosong. Teu bisa. Catat baik lain. Catat baik ku Tuan Syekh Abdul Qadir. Malaikat demo malaikat. Percis kos 22012 tadi. Ke Jakarta. Hei, ulah kitu Abdul Qadir. Hargai Allah nu bogana. Jadi lamun anu jelema taat dicatat bagus, tapi nu jelema maksiat mah dicatat atuh kira-kira. Atuh ke malaikat Malik sepi di neraka. Paling Ahok beureun hari Tanu. Atuh lamun teu boga hidayah, lamun boga hidayah lain deui masalahna. Ye, ulah kitu teh cak Abdul Qadir ke. Sia ulah ilu campur urusan sia malaikat. Urusan Allah teh mah pangeran, urusan aing diangkat jadi wali. Atau aing mungpeng jadi wali ku aing dicatatan kabeh cicing sia malaikat. Amboh cak malaikat cicing aing urus jeung Allah bebeda deui laporan Abdul Qadir ulah kabeh teuing atuh aing nu teu salat ulah dicatat cicing Gusti. Ya Allah. Cak Gusti Allah aing siang apan eta mah bodoh cak Gusti Allah. Atuh Gusti nyieun bodona, pan Gusti nyieun pinter ka kaula, cukup nyieun pinter kula ka Allah ka Gusti. Atuh kula bakal nyapaatan murid-murid kaula, atuh kitu bae sih amat sih. Ya Allah, geus sumpah sia bae atuh Abdul Qadir. Catatan kunyana. Wah, murid-murid nu beat catat, anu takwa catat, anu korupsi ge dicatet. We kabeh catat, Kapolres aya dirinya, Dandim aya dirinya, ngan ditungtung. Aya kabeh. Catatan murid aya. Begitu Gus araya kabeh dilaporkeun deui Gusti ieu can anggeus catatan. Pan ku murid-murid kula engke tahun berikutnya bakal dicatatan deui di buku ieu. Je, kita mah kabeh ngaranna makanan kabeh ieu mah. Engke tahun 2015 aya deui ahli thariqah catatan deui. Tahun 2017 tahun terus jadi catatan bae. Engke sabodo sia atuh Abdul Qadir kos kitu mah. Dicatatan bae terus. Saha nu nyatetna kula? Cek Abdul Qadir. Sebab kula mah teu paeh. Saha jelema anu macakeun ngaran kula iraha bae ketika dibacakeun kula hadir. Teu kumaha atuh? Asal nyebut Abdul Qadir Al-Jailani kula hadir. Sedangkan di mana kula hadir kula menang prioritas di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah karim. Nu matak eueuh hiji hadiah puji kosong tidak hadiah ka Tuan Syekh Abdul Qadir. Di mana bae? Syria, Yaman, Arab, Indonesia. Kabeh dibuat asal tas Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kudu make Al-Jailani mun Syekh Abdul Qadir dong. Abdul Qadir mana? Pondok. Acak-acakan ieu mah ieu. Kudu make Al-Jailani. Tah. Hiji deui Gusti Allah janji kula ka Gusti. Aya naon deui atuh maneh? Dicatet jang geus. Anu brengsek ku maneh pan dicatet bae. Eta Gusti. Hiji deui kula mah. Naon? Kula moal waka asup ka sorga dek cicing dihareupeun lawang jahanam. Ajur naon? Dek neuleun catatan murid kula beusi aya nu dikanarakakeun. Malaikat Malik diancam ku sia. Masya Allah. Aduh Abdul Qadir guys kumaha maneh bae atuh lah. Dibere kewenangan neraka kumaha maneh Abdul Qadir. Nah kitu jadi pangeran mah. Iyalah rahmatan lil alamin. Urang lamun ngadenge kitu eueuh pinarakaeun kabeh ge. Nu mantak pejabat nu korupsi makin korupsi. Asal Abdul Qadiran bae. Teu ditarima ku Abdul Qadir ge. Nah, iyalah indah jasa urang nyadaiteun karomah. Terakhir padahal loba keneh ngan aya guru urang
zuriatna. Wah, mun nyaritakeun karomah Tuan Syekh Abdul Qadir, masyaallah. Ulah Tuan Syekh Abdul Qadir wali-wali nu aya diulang Syekh Mansuruddin encan kula dicaritakeun. Kula boga manakibna geus puguh Syekh Nawawi, geus puguh Syekh Maulana Hasanuddin, geus puguh wali-wali sanga. Ya Allah, ieu mah Tuan Syekh Abdul Qadir terakhir. Gusti eueuh deui pangkat anu dibikeun ka abdi, abdi teh kutubul aulia, seluruh wali aya di handapeun dampal suku abdi. Saha anu leuwih luhur? Eueuh. Kitu keneh Abu Yazid Al-Bistami ketika nyana merasakeun eueuh deui pangkat anu disandang ku nyana. Pangluhurna sebab bisa apak-apakan ka alam malakut, hayang nyaba ka alam malaikat bisa, hayang nyaba ka langit kadua katilu bisa. Ya Allah ya Rabbi, wali Allah. Eueuh deui nu pangluhurna. Tetapi aya ketukan hati, hei Abdul Qadir, hei Abu Yazid, ingat. Coba singkapkeun deui tabir di jero hate. Singkapkeun. Trek. Masya Allah. Hari itu saha cahayana nembus 7 lapis langit surga neraka, nembus 7 lapis bumi kahandap. Gusti aya eta saha? Sujud maneh cak Allah, heh Abdul Qadir, sujud maneh kadinya, heh Abu Yazid Al-Bistami. Ngaharep bari tewasa, masya Allah. Ternyata di hareupeun cahaya ieu mah awak aing teh horeng kotor keneh. Ternyata kapangkatan teh horeng jadi hijab. Ternyata derajat teh horenganan jadi hijab. Ya Allah ya Rabbi, cahaya tersebut ngangkatkeun suku. Ternyata aya kokotor lebu anu ragrag tina dampal suku. Diusap ku Tuan Syekh Abdul Qadir, diusap ku Imam Abu Yazid Al-Bistami dina saahna. Dikabeungeutnakeun. Ya Allah ya Rabbi. Ternyata horenganan cahaya eta adalah cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nihayatul aulia, bidayatul anbiya. Puncak derajat kewalian Nabi mah kakarak oleng Nabi. Ieu urang geus jadi luhur jasa, urang manusia luhur jadi pangkat wali dibandingkan jeung Nabi. Nabi mah kakarak oleng luhur jasa, hese jasa tamah derajat kuat Nabi teu bisa dikasab tamah. Kakarak Tuan Syekh Abdul Qadir datang ke Madinah, bari maca babacana moal dibaca kukula babacana lantaran panjang, didinya langsung sujud tawasul. Ya Allah, moal balik kula malamun can kapanggih, muka kuburan blah keluar Kangjeng Rasul bari sasalaman meluk, hadza waladi ya Abdul Qadir. Turun deui ka jero horenganan seluhur-luhurna pangkat kewalian dibandingkan jeung Nabi. Eueuh nanaonan nihayatul aulia, bidayatul anbiya. Puncak kewalian kakarak kamimitian pangkat kanabian pohara jasa Nabi. Sayyidina Umar istimewa jasa ketika di Mesir Bengawan Nil caian kering kerontang. Orang Mesir kabeh lapor ka raja teu bisa kukumaha. Gubernur maksudnya teu bisa kukumaha. Aya ge di Madinah Umar bin Khattab, coba laporan ka ditu. Laporan ke Sayyidina Umar Mesir pailit boro-boro nanaon tatangkalan geus teu jaradi Bengawan Nil leuwih caya. Masya Allah, cek Sayyidina Umar gancang cerita bener we nyeun suratnya na. Suratna kukula dibacakeun lamun ditulis panjang ngan moal, sebab surat ieu lamun dibacakeun bisa jadi pelet. Moal ieu bahaya. Haji Mamin geus nempo bae, wah surat naon nih? Aya I love you-an masalahnya. Kepada yang terhormat Bengawan Nil yang ada di Mesir, saya adalah Umar bin Khattab, kekasih Rasulullah, kekasih Allah. Allah menghargai aku dan Rasul Allah menghargai aku. Kalau engkau wahai Bengawan Nil tetap kering, awas, aku laporkan kepada Muhammad dan aku laporkan kepada Allah. Hati-hati Bengawan Nil, mohon hari ini juga ketika surat ini sampai kepadamu, segera engkau harus ada air.
wassalam Umar bin Khattab. Ampun. Nyuratan geus lain ka jahe deui. Nyuratan geus lain ka awewe deui. Nyuratan geus lain ka atasan deui. Nyuratan geus lain pada makhluk manusia tapi ka bangawan nil suratan. Segera bikin ku ari ka ditu. Cara mikeunna kumaha? Angsongkeun ka dinya hese amat cuma tinggal mikeun bae komo nyieun. Muhun atuh guguran bae ka masjid. Langsung kuru utusanana ka jaga. Coba Umar hebat henteu jakeun ieu. Aing mah kakarak ngadenge, manya kali di suratan. Lamun ieu bener-bener Umar haju terjadi aya caian, aing endek sujud di hadapan Umar. Aing jadi muridnya anak kajen gua kumage. Moal keluar tinyana, aing mah teu nuturkeun jana bae. Awas ya surat. Tah, Nil, ye. Surat ti Umar tah. Ha. Eta kakarege samenit. Langsung terus 2 menit 3 menit cai ngagedean jijah heuyeut Masya Allah cai ngagedean pohoan orang geus aya di cangkengnyana je atuh aing karedem ieu mah gegeraan bae ka ditu kumaha cek dina Umar Tuhan kula mah geus moal nyaritakeun Tuhan leuwih nyaho kumaha Tuhan leuwih nyaho aya sia naon tuh ka dieu kula hayang jadi murid Ulah yang jadi murid hayang cara Tuhan, namun sia hayang cara aing moal bisa. Eta mah pamere Allah. Mun kieu mah sia hayang jadi murid hayang ka Allah. Adapun dibere jeung henteu teh mah urusan Allah. Geus mah serahkeun ka aing sama salah bae sok hayang hebat cara aing. Bloon sia mah. Tuh sahabat ke di bloon atau kumaha Haji Mamin bloon sia mah. Kumaha Habib Rozak mah ablaul bloon. Ya, ieu mah di dia bloon kabeh. Maksudna ibadah teh hayang hebat. Hayang wusul ilallah nu ngawusulkeunna Allah. Wah, cerita ke rumah Tuan Syekh, cerita Abu Yazid Al-Bistami, cerita Syekh Siri Sikti, cerita Syekh Ma'rufil Qurhi, cerita waliul auli, wali Allah nu aya di urang. Tertarik sebab ruh urang keur damai, keur tentrem.